Mah, geus bajana ya sarapan ya. Sok, atuh ya kalau dibijil-bijilkeun. Oh, sok. Baru kan geus panas ya itu terus bajana sarapan we ya kieu. Heeh, edang geus lapar atuh. Geus bajana sarapan. Naon da? Yo ah baraya sarapan heula ya. Geus bajana dengan beuteungnya geus nagih. Oh ya kieu teh ya. Tuh, kerupuk. Ieu naon ieu? Deungeunna. Pinang. Oh, jeung pinang caneng yeuh baraya. Pinang biasa ah. Yo urang taruang heula atuh ah, urang sarapan yeuh. Ya, baraya sarapan. Geus majeuna yeuh. Sarapan. Geus beurang atuh geus mejeuna. Jeung pinang tuh, jeung pinang baraya cenah yeuh, jeung pinang. Teh panas. Geus majeuna ya sarapan ah tuh bari nungguan poe pare. Bari nungguan poe pare. Caritana panen cenah teh aduh. Panen teh kalakati jungkel baraya ah. Alhamdulillah ketang sakit rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Sok atuh mah buru-buru atuh sarapan mah. Nya sok ya ge bade. Bade Yo, sarapan heula ah. Mung anjing ye tos karasa deui ye. Beuteung teh kukurubukan. Oh. Ya baraya urang potram ye di dieu. Di saung api. Terus sareng naon da? Ayana naon? Ah, saya aya we ai di sawah mah. Ya sama goang oge mantul di sawah mah.